أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم وحسبوا ألا تكون فتنة ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون والله بصير بما يعملون بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى آمنوا بالله واليوم الآخر إن الذين سيصلون jalma-jalma amanu walladzina jalma-jalma hadu anu beryahudi wasabiuna yang kaum sabiun firqatan minhum satu golongan di golongan Yahudi wan nasara yang orang-orang Nasrani man tegasna jalma
ya jama minhum di golongan Yahudi, di golongan Nasrani. Iman kasaha billahi ka Gusti Allah wal yaumil akhir jeung kana poe akhir. Wa amila jeung ngamal teu disiman salihan kana amal saleh. Eta fala khaufun maka moal aya kasieun eta tetep alih ka ieu aman wala jeung teu mariman eta yahzanuna pada susah kabeh di akhiratna. Jangan iman ka Gusti Allah. Terus orang Yahudi, orang Sabiun, orang Nasrani anu iman ka Gusti Allah jeung kana poe akhir terus beramal saleh, maka teu aya kasih jeung moal nalaksa engke di akhirat. Lapan akhadna yakin geus teman-teman ngalakan minta Bani Israil kana perjanjian Bani Israil. Ayakeun perjanjian supaya iman ka Gusti Allah jeung ka pirang-pirang utusan Gusti Allah jeung ka utusan-utusan Gusti Allah. Geus saekeun perjanjian ieu. Wa arsalna ilaihim rusulan wa arsalna jeung utus kami lamun ka Gusti Allah ilaihim Bani Israil rusulan ka pirang-pirang utusan. Kullama ja'ahum rasulun bima lam tahwi anfusuhum fariqun kadzabu wa fariqun yakfurun. Kullama ja'a setiap datang hum ka Bani Israil saha rasulun hiji utusan di pirang-pirang utusan diturunkeun ku Gusti Allah teh datang bima mawa perkara la tahwan demi kaseneng naon anfusum hate-hatena ieu Bani Israil. Eta perkara kalah kana barohkeun percaya lah waduh eta mah Gusti Allah. Fariqon maka ada sagolongan minhum tieu Bani Israil eta kadzabu ngabohongkeun ieu sagolongan. Wa fariqon bahkan sebagian deui mah lain ngan sauhur ngabohongkeun yaktuluna pada maranehan ieu fariqon maka sagolongan deui maka nabi anu diturunkeun ku Gusti Allah, ka Rasul diturunkeun ku Gusti Allah, mawa risalah, mawa pesan ku Gusti Allah, teu sakaya nafsu marenehan. Sika Nabi Zakaria, Nabi Yahya, tetapi pada umur diparehan, wahasibu alla takuna fitnah. Wahasibu jeung nyarankan jalma-jalma urang Yahudi anu dari Bani Israil anu ngabohongkeun ka Gusti Allah marahan Rasul teh itu manehna boga asalkan alla takuna kada yang moal aya non fitnatun fitnah terus nasiksa gara-gara ngabohongkeun Rasul jeung gara-gara mehan Rasul. Fa'amu ceksakanmu moal letakna naha ya padahal mah justru naha pisan. Mehan jelema biasa ge orang kana gede komo dipaehan teh Rasul. Fa'amu maka lolong eta Bani Israil teh ditahan sehingga teu bisa ningali kana perkara. Wasomu jeung baluneug eta Bani Israil teu bisa ngadenge kana perkara. Segitu. Geus kitu kumaha teu langsung dibere siksa. Kita tobat, tumataba. Mutarobatna diterima. Tumataba seterusna. Nabi tobat sallallahu alaihi ta'ala alaihim kata Bani Israil dina nalika tobat. Ari geus kitu teh tuma geus lila
amu wasom kaitu deui bae teu bisa ningali perkara hak teu daekeun kadenge perkara hak fadian ngadua kalian intinya erek di ieukeun temokeun siksa eta buat tobat kita dawaraka deui kitunya Suma wasom saha kasir kalau loba minum teh kaum Israel teh. Wallahu basirun bima ya'malun. Ya ari geus kitu mah ku Gusti Allah disiksa ta wallahu ari geus basirun anu maha ningali bima kana perkara yang anu digawe bagi Israel kabeh kana perkara sehingga payujazi Allah nyiksa Bani Israil gara-gara ngabohong kedua gara-gara ini karena perkara hak teu bisa ningali karena perkara hak ngabohong kedua bahkan dirogana kau ningali Gusti Allah katingali Gusti Allah sehingga Allah ngabares dengan siksa kepada Bani Israil. Ya